Kemana sih si Bobby? Ngomong mana tantekan aing ke pasar. Sampai ke kuari baik. Telepon lah ku aing. Ya budak ngelayan amat sih, di telepon ku aing tadi angkat-angkat. Gura beda mun kepanggih, dihampelas ku yang banget mah. Alda. Sia aja, selain mah baju sakit dulu hiber, orang aja lemaan. Parah amat sih dak. Ki aing percaya anak menyakit teka tempo. Cahaya di mana, Mbak? Kubu banget siapa burem. Kos TV teh make antena. Sia renyak meureun aing. Emang kenaon sih di dieu? Aing keur nungguan si Bobby jar. Gua yang ditelepon tadi angkat-angkat ja. Main nama saya kene. Dan dia malah macam udang main nama. Babe, pohara amat eta budak. Emang arek naon sih dak? Namun si Bobby. Ngomong nama arek nganter aing ke pasar, tapi dia sampai ka kuari ditungguan ku aing bae. Ayolah ku yang nganter. Tungguan si Bobby mah lila. Hayu atuh ge. Ayo. Si Alda telepon meni 10 kali. Naonnya? Yang poho. Yang pendek nganterin si Alda nya ke pasar. Ada tim ya. Gue ingat. Naonnya? Ketinggalan. Gue. Pokok aing pakai sendal. Setan hese. Kong, buka rokok teh sia. Arasem aing yeuh. Oh, sia mah tinggal 200 MB deui. Heuy. Aing nanya rokok malah kana kuota. Saya ngomong jeung jelema bolot mah. Paneuh, pong mun aya ka di hotspot. Serah sia we lah. Ai sia maksa amat sih, Pong. Tah mendingan ngarokok sia. Nyuk siapa tuh tadi yang ngayakeun rokok. Oh, Pong aya hotspot mah aya ge rokok tah. Tuh. Aing ngomong jeung sia masa ngomong jeung gelok. Teu jelas. Moe peh nangtung aing. Pong, kemana sia? Ditawaran rokok malah kabur. Rek nangan linggis aing jeung nyolok ceuli sia. Ayo ieu aing, Pong. Rokok aing ketinggalan. Alda. Saya ini dia. Jadi teh ka pasar. Tuh kudu lah, emang geus dianterkeun ku Pajar. Nungguan sia lila ka mana mah? Geus keseleun nungguan sia. Ya maaf, Dak. Tadi aing sakasarean cuma di mah. Sarena kebluk amat si sia. Emang sing ngimpi naon kitu? Tadi aing ngimpi nonton bola, Dak. Skorna imbang sama hiji-hiji. Lanjut, aya tambahan waktu. Karagok yang kudang ge. Melor deui we aing. Ai sia, mun sakituna eta ngimpi. Beda, pernah jadi dia. Sia Pong. Ieu aing ke pasar. Sia mah di mana duaan bae? Terakur tah. Boro-boro dak, aing ngomong jeung jelema bolot mah, capek hate. Sia Pong tadi main tanah hotspot wae. Bukan kadenge ku sia. Aing ngomong naon dijawab naon, hese cong enak ngagola. Berarti ngakan hileut peuteuy sia, jadi bolot. Sawae saja. Emang sih loba nu ngomong ka aing mah kasep. Kasep di mana sih, Kung? Banget siam miring gitu, kesayangan Borta. Oh si Bob, ini aing ngomong. Aing teh kasep ka si Ata. Saya ngomong jeung cangkang sampo mah. Geus lah gara aneh.
Aing buru-buru ya ke pasar. Hayu jar, senak jadi mau nganter aing. Ayo, jadi. Ayo sih mau jadi diantarkan gua aing dah. Moal lah, sama Lila. Hayu jar. Gagal siap kokong. Aing gagal we ngantarkan si Alda sih. Ah, geus Bob lah, ulah muji aing wae. Dak, cewek tuh. Ih, tuh bener cepung. Punten Neng, mereka mana? Bade ka payun a. Oh, arek diantar mah, Neng. Teu kedah a. Oh, heeh tuh, Neng, karin ya. Tuh, bisa dilenjing awewe mah nyambung. Ada pang ya, Kiai. Jangan ragu, buka lembaran baru. Lupakan masa lalu, bukan terus maju. Buang semua jenuh, jadilah nomor 1. Hadapi waktu, semangat terus Action. Tuh, bisa dilenjing awewe mah nyambung. Sia jar. Pajar aing mah baju saha kitu atuh nu putih warna hijau kalah. Sia jar. Cek aing mah saha kitu eta baju putih warna hidung. Warna hidung. Kek deket si Bobinya. DJ action. Ih, kawan nih, bener Action. Geus lah garaneng. Aing dek geuraan. Jar. Di bio PJ. Tuh, di sini. Ya, masalah mau kumaha kamu. Ini tah tekan didinya. Dak kenalan si video. Karek ya. Ah, udah nembakan. Jar, posisi ya. Jar, tukangan. Udah maju dah. Hiji, dua. Begitulah guys, kolaborasi kita bersama Alda Solihati. Buat kalian yang baru mampir ke channel kita, jangan lupa tekan like, comment, share, dan subscribe-nya ya guys ya. Biar semangat lagi bikin kontennya, oke? Oh ya guys, satu lagi, jangan lupa juga ya ditonton vlog di balik layarnya di channel Alda Solihati. Di subscribe juga ya channelnya Alda Solihati, oke? Biar dia makin semangat lagi buat kontennya.